Salam alaika ya Rasul, salam alaika ya Habib, salam alaika salawatullah alaika Allah ya Nabi, salam alaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di pengajian ibu-ibu atau bapak-bapak sebenarnya. Campur Kiai, campur. Waduh. Yuk, pas ditempo galelis kabeh mana nu kararasetna ya. Gurem, asap nama gurem. Gurem. Semang sarareungitna ya orang Ciwangi. Anu jauh ti panggung bakal jauh ti Rasulullah. Sanu hayang di akhirat deket jeung Rasulullah. Padahal mah ieu tenda di sawana mahal. Pak, bapak-bapak, yuk pula mawa kitab luar biasa lamun dibahas diterapkan ku bapak-bapak ibu-ibu, insya Allah bakal menang syafaat anu mutlak di akhirat engke. Tapi kudu deket Pak. Wayang coba Pak Kadir Pak. Kumaha nurutna ka Kiai? Kosong ada. Dek kumaha cintana ka Kiai dititah bae ge. Tenang. Meron. Allahu Akbar. Padahal tadi tos dibahas anu pertama ketika umat yafirruna 'alil ulama. Tidak deket ka ulama, tidak deket ka kiai. Tilu perkara anu bakal limpah ka masyarakat, ka umat, ke individu. Ayo coba deket kunaan supaya semangat katempo hiji-hijina. Maju. Kadia yuk, kosong yuk. Kadia. Atau waktu nuk turun mau diteruskan ya pengajian hari tengah dari Medaria. Apakah na beda partai ya Pak Pisah kieu? Terus maju. kompak tante. Kompak. Itulah bu, terus pak jauh-jauh terus, gak ada kosong kena terus. Ayo kosong teh. Moal orang mau nyarekan RT mau nyarekan lurah moal, tapi yang bersatu antara RT, lurah, masyarakat, kabeh yang bersatu. Amin. Cirina kompak adalah bersatu. Cirina bersatu adalah kukumpulan tepa jauh-jauh. Setiap lamun hayang turun rahmat kudu berjamaah, jamaatun rahmatun wal furqah azabun. Eta nu kudu dijadikan patokan kurang sadaya bahwasanya bercerai-berai adalah akan menurunkan nyaeta azab atau napi siksa ka urang Ciwangi. Siap bersatu? Siap kompak? Dalam hal apa? Kudu ditanya lo langsung siap, kami masalah eta langsung siap baik. Dalam hal apa? Lu pertama dalam kecintaan kita kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Warna boleh berbeda, partai boleh tidak sama, tetapi kalau akidah kita Islam, maka kita harus bersatu untuk cinta kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Salah saya ngundang orang peni, bekieu orang peni mah ngomong.
Siap ngaji? Mau ngelawak ulama, lamun tepi seriun ulah seri, lamun tepi cerikeun ulah cerik, lamun tepi gembiraan ulah gembira, tapi lamun pisedihan kudu sedih kabehan. Bisa tante? Karti itu diucapkan gua di karti. Tadi nama bahasa Indonesia konsepnya, tapi begitu orang dia bercerai-berai jadi bahasa Sunda anu keluar. Kunaon sebabna? Mudah-mudahan dengan bahasa Sunda orang dia kaharti langsung menembus ke kolbu. Dengan adanya berbahasa Sunda, mudah-mudahan ulah di pikiran deui naon eta tadi anu diucapkeun. Aku kituna sakali deui bapak-bapak, ibu-ibu, wengi ieu adalah wengi anu penuh keberkahan. Wengi ieu adalah wengi di mana urang sebagian bakal menang syafaat Rasulullah, sebagian bakal menang laknat Rasulullah. Kunaon sebabna? Sebab tadi hiji be tengah denge kana fatwa ulama, tengah denge kana titah ulama. Eta ciri-ciri masyarakat moal kompak dan moal bersatu. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, sataacan urang ngawitan. Mudah-mudahan dina wengi ieu kaula pribadi berharap ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dina wengi ieu Allah nurunkeun taufik serta hidayah khususna ka diri abdi pribadi, umumna ka urang sadaya. Mudah-mudahan tina samet ieu, tina detik ieu dugi ka salajengna, dugi ka saterusna hate urang nyaeta mempunyai rasa cinta anu hakiki ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Naon sebabna? Naon sebabna? Sebab cinta kasalian Rasulullah belum tentu menjadikan Anda jadi ahli surga. Tetapi cinta kepada Rasulullah itu sudah bisa menjadikan jaminan bagi siapa saja. Bagi siapa saja yang di dalam hati, lisan dan perbuatannya membuktikan kecintaannya kepada Rasulullah, niscaya orang tersebut di akhirat kelak akan bersama-sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di surganya Allah Subhanahu. Ya Allah, harapan semua orang muslim baik laki-laki ataupun perempuan pasti hayang jadi ahli surga. Hayang ibu-ibu jadi ahli surga. Bapak-bapak hayang jadi ahli surga. Pasti. Sebab ngeun jelema pongo doang anu teh hayang jadi ahli surga. Tetapi eta teu babari kayak kurang dibahas insyaallah ku ari urang ngabuktikeun heula sebagai wujud harapan orang ke Allah. Mudah-mudahan dina wengi ieu urang diturunan rahmat, siraman rahmat serta diturunan siraman keberkahan di tempat ieu khususna umumna di sadaya kampung wilayah Ciwangi. Amin ya Allah ya Rabbal. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ayo semuanya. Kaluarkeun sawarana ulah diheum-heum bapak-bapak, lamun ibu-ibu malun bisa melalahunan bae. Ieu mah harusan bab ibu-ibuna tibatan bapak-bapana. Ngungeunahkeun jika tadi koring ngeunaheun bae. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. Amin. Anu acan ziarah ke kubur Rasul mudah-mudahan enggal diziarahkeun gitu. Amin. Amin. Bidu'ail khair. Al-Fatihah.
Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Yang gitu doang sebenarnya tujuan akhirnya sanggeus kumpul orang ngadoa bareng supaya diijabah ke Allah. Lain tujuannya naon ada kumpul kompak deket kabeh kahibaran aya berkah tina nafas aya berkah rasa cinta ulah jauh gitu untuk nonton dari amal induk ngaji ti jauh mah karti jelas tujuannya jelas gitu enggak seburu ada jelas mentasnya entas Lanjut sampai jam 12. Ya, kori berarti orang mulai ngaji di muqaddimahan. Niatna kaiji orang hadir ka dieu innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Niat kumaha niat urang hadir di dieu. Pertama, paling penting adalah lamun salian talabul ilmi adalah membuktikan kecintaan orang ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dua niat inilah yang harus kita realisasikan dina diri orang, dina qalbu orang saat ini. Selain dua niat eta sia-sia. Kayak gitu lah ilmu. Anu kedua arek lain dek nonton kiai. Lain dek geus pokona manu teu endah bae ka ditu namanya. Intina dua niat inilah yang paling baik di mata istilahnya perkumpulan orang di naungi ya, sehingga dengan dua niat ya mudah-mudahan orang diaku umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan orang jadi ahli surga, dan mudah-mudahan orang ke di akhirat menang syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Pertanyaan hiji, sanu cinta ke Rasulullah? Semuanya. Pasti jawaban selaku umatnya pasti cinta ke Rasulullah. Ngan bukti cinta ke Rasulullah, bukti cinta ke Rasulullah adalah cinta ke para alimul ulama. Mau diterima cinta ke Rasulullah, lamun ulamana di hewaan, ulamana di jauhan. Mau ustadna pokoknya imah kiai di hewaan. Ustad di hewaan, pokoknya masih ada makin neraka kawin gitu mah. Ya Allah, kardi. Atau kadang-kadang kiai jeung kiai pahewaan deh, pokoknya deh mah. Ustad jeung ustad pahewaan, baru. Bener sebabna kiai na bae contohna pahewaan atuh kumaha masyarakatna. Ustadna bae pahewaan kumaha masyarakatna. Mantap ku urang kudu dihijikeun anu pahewaan, tapi di dieu mah moal kabeh ge wangi. Sebab orang ciwa. Masya Allah. Para alimul ulama, para kiai, para tokoh masyarakat, para kesepuhan anu tiasa disebatkan satu persatu namina ta'ziman wa takriman lahum. Mudah-mudahan kurang doakan para alimul ulama khususnya ulama setempat selalu diberikan sifat dan sikap istiqamah ke Allah Subhanahu wa taala dalam menjalankan syariat Allah. Amin. Dan mudah-mudahan Allah menambahkan keberkahan kehidupan para alimul ulama, menambahkan memanjangkan umur para alimul ulama orang. Amin. Karena tanpa alimul ulama hidup masyarakat akan goncang dan gundah gulana. Amin. Begituna orang ulah jauh yang ulama, melainkan orang kudu dekat jeung ulama, sebab ulama adalah warasatul anbiya, sebab ulama adalah salah satu contoh tuntunan nyaeta anu kudu ku urang dituturkeun dina permasalahan keagamaan, dina permasalahan ibadah. Lamun lain ka ulama, lamun lain ka kiai, lamun lain ka ustad, berarti ibadah orang mual bener sampai kapanpun dan dimanapun. Kardi begituna orang kudu cinta ka ulama supaya hirup orang ibadah orang bener
semakin hari semakin benar ku sebab bisa babi nyata bisa babi sababiyahna sabab musababna adalah sok deket jeung ulama. Oh mau sampai cinta maka ulama, cinta ka ulama, cinta di dia lain cinta bisyahwat, melainkan cinta ku sebab orang lamun lain karena ulama niscaya salat orang mual benar, wudu orang mual benar, zakat orang mual benar, saum orang mual benar, haji orang mual benar, diterima tak mual anu teu benar, diterima tak mual. Lamun hayang ibadah diterima kudu deket jeung ulama, sebab konsep agama orang, agama Islam, konsep landasan kehidupan sebagai agama Islam nu kahiji adalah landasana, konsep landasan referensi jeung bahasa keren nama. Lamun ceuk urang teh patokan, geus lah patokan. Ya, patokan nu pertama kitabullah adalah Al-Qur'an. Inilah salah satu sumber di dalam keagamaan orang. Al-Islamu aqidah tambathiku fiha syariah tunazzamu kulla syu'unil hayah wa la yaqbalullahu min qaumin syari'atahum illa idza sahhat aqidatuhum. Masya Allah, telah diartikan, nggak sudah diartikan lah gitu bae pokoknya namanya. Inti nama lamun lain tina Quran, lamun lain tina hadis, lamun lain kaul ulama, berarti eta kaluar kalimat anu kaluar, hukum anu kaluar, perkara anu diputuskan anu kaluar tina nafsu, berarti eta akal jeung nafsu anu ngaluarkeun hukum tersebut. Kartos mantap itu innama bu'ithu liutammima makarimal akhlak. Inilah akhlak perangai yang baik, tilok nyarekanan, tilok memarahan, tilok nangarana, tilok nande, tilok sunggang singgung. Nah ini ulama nukin ditengan ke masyarakat. Ulama mau ulah marahan, kuduh irham, kuduh rahmatan. Sebab nyonton agar Rasulullah lamun sok memarahan, wajar bae memarahan mah puan jauh-jauh ti bae noka dia datang cara lauh dari dia mah. Wajar bae memarahan ge. Gitu dengan tuntung. Maksudnya mah ulah kitu eta ka kiai eta. Ari kula mah sana Islam cenah kula mah lain kiai ya. Kabatur aos ka kiai mah ulah kitu. Kudu ngabiasakeun diri urang ketika aya ulama mah kudu hormat. Sebab akhlak anu dipake orang Ciwangi juga ngajina fikih bae tilok ngaji akhlak. Esok ngaji akhlak teh noh. Esok ngaji adab. Jika nama dikebelakangkeun pak gagah-gagah bae fikih. Furu'iyah dipaseakeun. Akhirna anu usul anu pokok hukum ditinggalkeun. Hah? Ya Allah, silakan tante eta. Silakan. Sebab jika tadi jeung ulama ge teresep ka ulama ieu mah kapaksa bae pangajian ge meureunna teh izin ka tetangga. Ulama komo lamun loba kamaksiatan di dieu. Sok aya maksiat di dieu. Aya maksiat di dieu. Bohong. Bohong. Ngan maksiatna nu leutik doang, teh aya gede mah teh. Aya judi di dieu aya. Prostitusi aya. Organ tunggal sok aya. Aya tante nu bener ya. Aya nu ngajawab aya, aya nu ngajawab henteu. Eta nu ngajawab henteu anu beuki kana organ tunggal jigana sieun dicarekanan. Ke nanya lah ya. Nah kenanya ya. Kumaha ge sok aya organ tunggal di dieu? Aya. Aya ge, sok aya. Hah? Sok aya. Setan eta. Pulang? Oh palurah? Anu hade palurah? Ya Allah, teka jira itu terangi lo mulai palurah di dia. Sana. Pulang? Oh gitu. Nah ada. Lamun sok kayak organ tunggal hati-hati. Organ tunggal deh. Sebab saharnakna eta kana organ tunggal. Ya Allah, sabar jojogedan dina iya dina hajatan. Itu tidak mencitrakan apa, tidak membuktikan akhlak Rasul.
walimahna walimah islami sunatan tanikah, tapi kegiatanna acarana acara Yahudi. Rek kumaha berkahna hajatan asal geus kuari mah kuduna tah mulai ya momentumna ku urang masyarakat di dieu lamun kabeh kumpul kabeh degekeun ya kompak kabeh lamun organ tunggal eureuneuh ulah di ieu ulah nan ngaranna hajatan ge ulah di nan ngaranna ngalayat ulah ngalayat ulah ondangan ulah ge kapok manehna moal ngalayangeun organ tunggal ieu manu hanjakalna urang Ciwangina resep kana organ tunggal kabeh. Giliran kiai teu ondangan. Allahu akbar. Tuh poho deui bae tuh. Karena konsep Islam anu sabenerna adalah anu pertama Al-Qur'an geus eta organ tunggal mah tinggalkeun geus lah. Siap kompak ninggalkeun organ tunggal. Awas ya disaksian kuariku Rasulullah bahwa orang dia geus ikrar lamun bener-bener cinta ka Rasulullah urang kudu ngajauhan organ komo ngayakeun dina hajatan mah masyaallah pokona mah lurah anu hade lamun aya lurah di dieu eta ulah sok ditandatangani eta ulah geus anu kitu malah ka ditu geura ke neraka mah gitu ieu mah lurah kalaka nyawer aya tante lurah gitu moal Ciwangi dilawan saya Ciwangi mah salurana sadi dia lan lurah Apud tuh lurah Apud mah insyaallah hade kurang doakeun lurah Apudna supaya jadi pemimpin anu adil bijaksana peduli ke masyarakatna mengayomi masyarakatna mementingkan kepentingan masyarakatna amin ya Allah ya Rabbal aya palurahna aya aing eta lurah giliran muludan secara kampanye panghelaan lan teu diondang cenah ge teu diondang bae kami mah RT RW lurah dan ramil polisi atuh geus teuing urang mah ngajak supaya asup Islam kabeh supaya asup Islam supaya Islamna bener kabeh itu nyangke mau ondang geus teuing ulah sok tanggung supaya tambah wangi Ciwangina. Terus jadi Islam ieu adalah agama anu landasana teu meunang kaluar tina Al-Qur'an, hukumna teu meunang kaluar tina hadis jeung kaul ulama. Eta nu pokok, ditambahan deui ku kaul ulama adalah qiyas. Ieu adalah hukum Ahlus Sunnah wal Jamaah. Rata-rata urang Ciwangi adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Insyaallah lamun urang nuturkeun kana nya ieu konsep atanapi hukum anu dikaluarkeun atanapi anu disepakati ku para alim ulama apa ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah maka dasar hukumna adalah kahiji Quran ijma', kadua hadis, katilu qaul ulama ijma' ulama, kaopat qiyas. Ya, ieu opat anu paling dasar. Anu sesana adalah far'iyahna. Tah kitu eta. Aya deui golongan Muhammadiyah nya Islam keneh sarua bae ngeun manehna mah telok ngaheulakeun kaul ulama. Muludan ge dianggapna bid'ah. Muludan dianggap Palestin bae ulah dewaan nu kitu mah nya. Palestin bae lana a'maluna walakum a'ma. Tuh. Lana madhabuna walakum madhabukum sakitu bae jawabna ulah pasea ulah dia mah geus katinggalkeun urang lamun masyakeun muludan we mah muludan mah anu resep istilahna jalankeun anu teresep sabodo ka ditu berarti lain golongan Ahlus Sunnah wal sakitu bae ieu mengaku golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah muludan teresep dibere naon ngaranna iuran muludan si mah hese gati segera baelah cenah ka ditu mah ieu. Jadi tah urunan 100.000 ewang berat. Giliran meuli pulsa mah 200.000 teu berat. Eta kitu rata-rata. Insyaallah
Ayo nama inti tina anu dina wong ieu tah mari urang sadayana kembali kepada fitrah yang suci, di mana fitrah ieu adalah fitrah tanpa dosa dina diri urang. Tobat ka Allah. Anu kadua niatan tajdidul iman. Niat tajdidul memperbaharui keimanan, artina anu tadina orang geus resep ka kiai mulai kuat memperbaharui resep ka kiai. Ieu ngaranna ada pembaharuan. Baheula mah resep ka kiai mulai ti Kadu Gedong sampai ka Cikeper komo Ciwangi mah. Masya Allah ka kiai aya istilahna anggah ungguhna ka kiai teh sopan santun adab tata kramana aya. Masya Allah aya kecintaan ka kiai, tambah ka dia zaman lain tambah bagus, memang pasti zaman mendatang lain tambah bagus, melainkan tambah rusak. Tambah Masya Allah, orang ningali kana hadis Rasul, sayatiz zaman ala ummati al-islamu illa rasmu, al-islamu illa ismuh, wal qur'anu illa rasmu, atau al-qur'anu illa rasmu, wal islamu illa ismuh. Bakal datang nyata di akhir zaman Quran ieu ngan saukur dijadikan tulisan belaka, tilok dibaca, tilok dijadikan landasan hukum, sehingga dengan adanya demikian masyarakat amburadul. Dina partai geus teu mementingkan Quran, dina politik geus teu tidak mementingkan Quran, dina naon deui caleg dan lain sebagainya juga geus teu merhatikan Quran. Sudah tidak lagi memperhatikan hukum-hukum daripada Al-Quran, sehingga masyarakatnya tambah hari tambah acak-acakan, masyarakatnya tambah hari tambah individual, masyarakatnya tambah hari semakin terkotak-kotak. Geus eueuh kakompakan karena si mah ieu aing mah ieu aing mah ieu geus acak-acakan. Kadang-kadang ustad jeung ustad ge pahewaan karena beda dina masalah dukungan. Karti ulah marah kena benerkeun, lamun marah goblok. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Di bejaan marah berarti dia bakal sesat. Kuduna sadar diri urang. Lamun urang keur aya di dalam lembah kegelapan, lamun urang keur aya dina lembah kesesatan, urang kudu neangan secerca cahaya anu bakal menyinari kepada jalan yang benar, kepada kebenaran. Karti awas hati-hati, Masya Allah. Lain kuna naon cek Allah dina Al-Quran tadi, wala tamutunna illa wa antum Allahu Akbar. Eta orang lamun permahan memperhatikan ayat anu eta ulah paeh agama orang salian Islam anu bakal kumaha, nu kumaha si jelema anu kaluar tina Islam keur paehna, padahal mah sok salat, sok ngaji, sok pengajian, sok muludan, tetapi tidak sedikit manusia di akhir hayatnya menjadi su'ul khatimah. Na'udzubillah tsumma. Mudah-mudahan orang mah dengan ayana ieu momentum ieu urang mudah-mudahan hate urang teh ku Allah dibukakeun pintu kesadaran urang. Taufik jeung hidayah teh ngun ulah ngan tina lisan doang, ngan tina sumut, terang sumut. Liang beungeut tuh. Nya ulangan ukur tina, mudah-mudahan Allah menurunkan taufik dan hidayah, cek ulama na, cek kiaina, tapi hatena tertutup untuk taufik dan hidayah. Innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi may yasha. Hidayah adalah hakikat hidayah, petunjuk atanapi tuntunan secara hakikat harus hanyalah dari Allah Subhanahu wa taala. Isanajan kula ngomong pedas, sabari memarahan, sabari kesangan, sabari kieu, ditutup pintu hati orang ku Allah. Atuh moal ngan ukur ti dia asup kaluar ti dia. Atawa asup ka dieu ngan lolos teuing lain kana hate lompatna kana liang tahi. Muak bae. Jelas? Maka tentang mengenai hidayah dan taufik
Hidayah mutlak hanyalah Allah Subhanahu wa taala yang berhak untuk memberi dan mencabut. Tidak sedikit manusia tukang ibadah, tukang sholat, tukang ngaji, tukang ceramah, tetapi dia mati dalam keadaan suul khatimah. Na'udzubillah tsumma na'udzu. Nukumaha jalma anu mati suul khatimah teh paehna lain aya dina golongan umat muslimin. Nukumaha sih contoh jalma anu lain dina golongan umat muslimin? Apakah manehna tidak bu nek kamarana eta bu nek aruy teruskeun tamu yang terus entos ya. Hah? Terus kan? Terus gunanya itu kalau ke kararabur. Salah ngomong dah. Salah ngomong. Hah? Oh gitu lah, besi nggak salah ngomong. Abdi masuk radio iya bae, perasaan jelema sensitif. Mantap ditanya, sanajan kula ngocok agar tidak dengekeun jeung naon mending besan. Bener tak? Teruskan sampai mana? Kardi tante ya, abdi ngomong ya. Ulah, ya ulah diselain pakaian ya punya. Ker cek Allah dina Al-Quran, ud'u ila sabili rabbik. Perintah Allah ya, ajaklah masyarakat eta ila sabili rabbik, ka jalan Allah. Ka jalan dengan apa? Bil hikmah. Dengan hikmah, nukumaha hikmah? Kaharti omonganna, salah sahijina. Ulah ngocoprak tapi teu kaharti. Bil hikmah wal mau'izatil. Nah iya, gua di pengajian wal mau'izatil hasanah eta anu paling penting, perintah Allah. Bapak-bapak siap kompak tah henteu? Masyarakat kampung Ciwangi siap kompak tah henteu? Siap kompak dina naon? Dina muludan bagus. Dina berjamaah salat bagus. Tapi lamun kompak dina kemaksiatan kurang kudu ditolak. Setiap kebagusan naon bae anu bentukna kebagusan, pengajian adalah kebagusan, amal khair ngaranna, bahkan kewajiban. Berarti pengajian mah kudu dimaj, artina rutin. Ari muludan mah bebas nek di lapangan teu kuna naon. Pengajian rutin, soalnya pengajian rutin di dia aya. Pasti abdi percaya orang Ciwangi mah hampir unggal poe aya jadwal pengajian. Luar biasa. Ngan bapak-bapak lolobana teu boga. Bapak-bapak sigi kanjutna eueuhan meureunna. Abdi mah aneh kunaon nu nyebut kitu. Hah? Giliran ibu-ibu rame, masya Allah. Kamu lamun kula nu datang, ibu-ibu geus pokona mah, pokona mah geus we. Buka kunaon Pak? Pedae jenggotan meureunna. Tapi giliran bapak-bapak, sedih itu orang hiji dua. Cenah kula mah ieu naon ngaranna nyeri cangkeng. Ah, nyeri cangkeng sok jadi alasan lolobana. Alasannya nyeri cangkeng. Ya Allah. Laju anu kadua di Tekaur di sawah. Masya Allah. Eta bapak-bapak eta kalakuana. Duka di Ciwangi gitu henteu? Tuh. Di Ciwangi gitu teh henteu? Tuh. Kayak abdi sok nanya deui, abdi masuk nang anu jujur ya. Pengajian bapak-bapak di Ciwangi rame. Jujur tuh. Alhamdulillah. Salat berjamaah di Ciwangi sok rame. Alhamdulillah. Luar biasa. Alhamdulillah. Pertahankan kekompakan dina pengajian. Pertahankan dina kekompakan salat berjamaah.
karena itulah sabab akan turunnya rahmat Allah subhanahu wa ta'ala di Ciwa. Berarti lamun orang istilahna hayang Ciwangi ieu semakin berkah. Berkah teh kumasih bertambah kebaikan, bertambah kebahagiaan, ieu ngaranna berkah. Bertambah kebaikan, bertambah kebahagiaan, ini adalah barokah, tazidul khair was sa'adah. Eta ta'rif berkah tah. Ya. Jadi lamun orang hayang berkah, anu pertama pengajian ku urang kudu dikompakeun, baik ibu-ibuna maupun bapak-bapana, anak-anakna urang. Ieu masa ieu murang kali ieu urang Ciwangi nya. Inilah generasi-generasi penerus anu ku urang kudu dipupuk dina masalah keagamaan supaya engkenah henteu acak-acakan, tanggung jawab bapak-bapana, tanggung jawab ibu-ibuna. Ker memeh baleg mah yuladu alal fitrah, mereka terlahir dalam kesucian. Jadi kiai kumaha indung bapana, jadi profesor kumaha indung bapana, kumaha indung bapana mengarahkan. Nggak jadi insinyur silahkan, tapi ulah tinggalkan ngaji. Nggak jadi dokter silahkan, tapi ulah tinggalkan. Teu anu ngalarang, teu dilarang orang istilahna sakola, tetapi anu dilarang lamun ngan ukur sakola tapi tementingkeun kana pelajaran agama. Kunaon sebabna? Mana dalilna? Hadis qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man arada dunya fa alaihi bil. Inilah ilmu dunia. Artina lamun urang hayang sukses di dunia, ilmu dunia nage kudu digapai, kudu boga. Berarti ilmu dunia hanyalah bisa didapat di bangku sekolah. Iya mangan ukur sekolah dan tadi dibahas kieu naon. Ku abdi diteruskeun di taukidan deui ya. Di taukidan deui, heut ke tempat pesantren kosong di mana bae ge? Heut bae ge. Di mana tanggung jawab orang sebagai orang tua yang muslim? Di mana sebagai tanggung jawab bapak anu istilahna kudu ngarahkeun anakna kana kamaslahatan menjadi anak waladun soleh? Ini adalah penting sekali bagi kita selaku orang tua mengarahkan anak ulah mengukur ke sekolah. Sebab lamun mengukur sekolah, niscaya anak lamun jadi dokter kurang endah. Lamun jadi insinyur anu kurang endah. Geus makna kurang endah mah tinggal tafsiran bae ku masing-masing ya. Sebab lamun disebutkan dokter munafik, kena kasinggung aya dokter anu munafik kena gitu kan. Geus ieu mah di tafsiran ku masing-masing bae. Kurang endah we. Tapi lamun sabari ngaji anak bapak lurah jadi lurah endah, lurahna jadi lurahna adil. Jadi lurahna tak tinggal palurah apun, mudah-mudahan baheulana ngaji. Lamun teu ngaji mah tukula mah pokona mah teu ngaji bae istilahna. Geus lah. Pokona mah rada ragu-ragu jalma bisa adil jujur lamun teu lok sebab kejujuran keadilan eta ayana dina akidah. Ayana dina istilahna pekerjaan hati. Lamun istilahna aya cenah sebagian besar orang-orang yang tidak kenal dengan syariat agama sebagai umat Islam, lamun akidahna akidah Islam tetapi tidak belajar agama Islam, acak-acakan deui ke ditu nage sanajan jadi kiai, mulai kiai, sanajan jadi dokter maksudna mah. Ulah bangga dengan kedokteranna, ulah bangga dengan keinsinyuran anak urang, ulah bangga urang istilahna dengan karena gelar SH, gelar MH, gelar RC, gelar macam-macam lah gelarnya. Lamun henteu didasari dengan nyaeta ilmu agama. Mantap. Ieu lamun anu ayeuna hadir di dieu santri, mudah-mudahan bisa ngaji. Doakeun ngaji tina hate sebab anjeunlah generasi yang akan meneruskan nyata masyarakat dimanapun anda berada. Lamun geus jadi santri ulah tanggung kudu bisa ngaji. Nah istilahna ulah mengukur amil jeung jurumiah doang terus ya, supaya orang lebih yakin deui dina masalah ilmu. Terus ulah 1 tahun 2 tahun terus saencan istilahna orang maot mah talabul ilmi
Hasil adik-adiknya, bapak-bapak ge sarua bae Pak. Pak, bapak-bapak ge sarua bae. Sarua bae lawan bapak-bapak 40 poe tilok deket ka majelis 40 poe het ge. Qasrul qalb artina hatena bakal teuas. Lamun tos hatena teuas pan aya keras kepala aya keras hati. Anu keras kepala bae geus goreng eta adat keras kepala, goreng tante. Komo keras hati, leuwih goreng teu batan keras kepala. Kunaon sebabna? Sebab jelema lamun geus qasul qalbi, hatena geus keras, komo bari jeung hideung hatena anu aya sirik, pidik, lecik, hasud, ria, dengki dan lain sebagainya penyakit hatena moal bisa diobatan deui ku sebab geus keras hate. Anu mantap lamun hayang lembut hatena kudu deket jeung majelis ilmu. Mudah-mudahan ya urang ayeuna ya lamun cenah anu kasinggung ulah marah nasehat langsung tiba kula horengan tukang kieu kula mah tilok pangajian nepak dada lain nepak dada istilahna aing mah lain ngusap dada maksudna nya ngusap dada sadar supaya naon supaya hikmah dina wengi ieu tah peringatan maulid dia ketika orang istilahna balik tidak isukan mulai dari aya kelembutan hati orang kumaha lembut hati teh jelema lamun geus lembut hatena kiai lamun lembut hatena pasti cinta ke masyarakatna kiai kemudian isana ngaranna lurah lamun lembut hatena pasti peduli ke masyarakatna salaki bege lembut hatena atuh sayang ka keluargana. Masya Allah dengan kelembutan hati dengan kerahmatan di dalam kolbu maka semua akan terlihat indah akan terlihat luar biasa anu tadina biasa saja menjadi luar biasa. Mantap kamu ibu-ibu malam lembut hatena tidak keras kepala dan tidak keras hati luar biasa anu tadina gelis tambah kuadrat gelis nage gelis kuadrat luar biasa. Nu kumaha gelis kuadrat kumaha ya? Gelis kuadrat nu kumaha artina nya gelis nong mah ceuk urang teh nya gelis pipina, nya herang beungeutna gitu nya. Pokona mun haek Masya Allah. Mudah-mudahan anu lalaki anu can boga pamajikan meunang pamajikan anu soleha. Masya Allah. Anu awewe deh awewe. Lamun anu hayang lalakina soleh istilahna kudu lembut heula hatena lemah lembut karena wanita fitrahna lemah lembut imu bikang cacarawakan bae wah lain bikang nu kitu mah ya bikang mah kudu kieu awewe mah ibu bu kieu diajarkeun awewe mah sumuhun masyaallah bararogohan bae ge lalaki komo nu can kawin dan hanjakal ya telah anu geus pamajikan batur gitu aduh bingung jadi lalaki iseri ya benar aya tadi antara nu kitu tah ya Allah kartos jelas kira-kira manfaat tamu lieu nasihat anu bener manfaat ge lamun dilaksanakeun lamun teu dilaksanakeun ieu kunaon sebab-sebab teu sabari nangtung sabari diuk bae kula mah besing boga penyakit ambeien ya mendingan diuk bae hapuranya biar tadi mah kieu gagah oh ieu na nangtung gitu ari abdi mah teh biasa kitu kieu bae soalna watakna jiga kieu watakna jiga kieu ngenahan diuk jadi seolah-olah ngobrol nasihat etah yang sampai nyampe kana hate ya mual dipandang si nasihat itu kadang-kadang waktu didengin lah dia ngomong naon ya benar meningkatkan kita meningkatkan juga kurang atau juga kemana gitu dah nanya Pak bagus tante kula mere nasihatna bohong lah kemana ibu lurah mantan mana tadi bu bagus tadi mere nasihat nu mantak ditanya lain gampang diondang deui aduh
Ya Allah, bapak-bapak kasinggung tante, jawab anu kompak juga nu hewa kasinggung tante, anu kasinggung gelut sekalian kadir gunaon. Jadi konsepnya adalah intina ya inti deh. Ya sebenarnya inti. Setik deh, masya Allah terus jam 11. Inti. Oh kebetulan nampok naga sautik. bohong ikhlas tadi ngomong ikhlasnya bohong eta lalagan. Inti na ibu-ibu inti Asia lamun orang hayang hirup bahagia di dunia ya kunci adalah ulah tinggalkan sholat 5 waktu kahiji itu saeutik di jelema bapak-bapak lolobana yang sok ninggalkan sholat ya ibu-ibu sok nuturkeun asa ayo kunci bahagia ya kayak rada nangtung saeutik mah serius ya mah serius ya mah kunci kebahagiaan hirup orang di dunia jeung di akhirat adalah menjaga sholat, terutama sholat anu wajib disertai dengan sholat sunnah. Sholat wajib sabaraha waktu? Kahiji sholat, kedua sholat, tilu sholat, opat sholat, 5 sholat, kabeh katalar tapi teu nyaho eta ngalakonan jeung henteu nama. Ketika orang hikmah dan fadilah sholat, ketika orang berdosa di waktu subuh sampai ke zuhur, waktu subuh sampai ke jam genep sampai ke jam 12, ini adalah waktu di subuh ke zuhur. Numantak lamun anu ngondang ba'da subuh, eta berarti lamun can sholat zuhur mah tetep bae ba'da subuh. Ya, artinya di jam genep sampai ke jam 12 itu ngaranna waktu di subuh sampai ke zuhur. Orang berdosa nonton sinetron. Ibu-ibu heula. Jadi ketika ibu-ibu nonton eta kan maksiat matana padahal mah dibobodo ku TV. Kamu iya mah mendingan keneh dina TV mah masih keneh istilahna individu sifatna. Ya mah ede ibu-ibu ngarumpi tisisuk sampai kado ngomongkeun tetangga, ngomongkeun si fulan, ngagibah si anu, terus menerus gitu bae. Ti isuk jam genep isuk keneh mimitit tikong sayur biasana ngarumpina. Biasana ieu mah kengaeukeun kebiasaan bae. Beres tukang sayur, tukang baso ke sekitar jam 10 jam 11. Panggih deui tah ibu ayo kita ngebaso bareng. Ya Allah eta geus kitu jelema lamun geus jiga kitu ibu-ibu ti isuk sampai ka zuhur berarti berdosa. Usolli fardhu zuhri arba, datang waktu zuhur salat zuhur 4 rakaat geus ngalaudu dosa ngocor sarua sesuai dengan kucuran air yang terjatuh daripada setiap anggotanya. Sebab wudu adalah kafarat lidzunub. Dosa leutikna raraga sakumaha cai anu ngocor tina leungeun tina wajah. Mantap anu sok salat jeung sok ngalawudu mah wajah jeung leungeunna ge rada beda. Aya cahayaan. Aya cahaya. Tapi sabalikna lamun anu telok salat, telok ngalawudu peuleuh. Entah mah peuleuh. Aya deui eta mah kusebab hideung bae kulitna jangannya. Sanajan hideung kulitna lamun sok salat sok ngalaudu aya cahaya hideungna gitu. Nu putih ge sarua nu putih. Sanajan istilahna punten, sanajan luar biasa weuh ditemanisnya. Sanajan putih ngabaranyai cek paribasa teh tapi tilok ngalaudu tilok salat. Aduh, geus eta. Tetap baik putihna tidak ada nur ilahi. Tidak non?
cahaya Allah na teu aya, cahaya keimanan na teu aya. Tapi heuh dicirikeun ustad, kiai nya komo istilahna abuya ulama-ulama. Ya Allah, piresepeun nempona ge. Masya Allah, geus neangan istilahna urang supaya hayang cahaya tah nyai wudu ti dhuhur, ngaranna lamun bisa ulah dibatalkeun ti subuh sampai ka dhuhur ulah batal wudu. Supaya aya bae cahayaan dina diri urang, cahaya iman, cahaya istilahna tina basyarah, tina kulit urang, cahaya tina sya'rah, tina segala lisan urang dan lain sebagainya. Eta bakal memberikan sifat-sifat anu positif pikeun diri urang sorangan. Jadi begitu urang salat dhuhur, ieu dosa ti asti subuh sampai ka dhuhur dihampura ku Allah Subhanahu. Kitu deui dosa ti dhuhur sampai ka asar dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Dosa ti asar sampai ka maghrib, ti maghrib sampai ka isya dan seperti orang Ciwangi teresep di bawah lalagaan. Kula mah keur ngajajal sabenerna mah. Keur ngajajal di bawah lalagaan. Orang Ciwangi tadi mah geus tegang. Aing kasinggung, aing kasih di bawah lalagaan mah seuri deui. Nah, kuari kunci kebahagiaan anu kadua adalah sok maca sholat. Insyaallah aing dibacakeun hadisna. Pan tadi jeung abdi teh referensi al sandaran landasan hadis. Alfa sholatin lam yamut illa yubashshiruhu jannah. Illa yubashshiru bihi jannah. Lamun urang unggal poe maca sholawat 1000 kali, arek wengi arek siang tak bebas waktuna. 1000 ka fi kulli yaumin, setiap hari orang maca sholawat 1000 kali. Sok ibu-ibu sok 1000 tadi keteng. Namun temenang di kredit kumaha Bu? Ibu-ibu kebiasaan ngeridit sih dah. Sampai maca sholawatnya di kredit. Bu, lamun urang hayang maut ketika sakaratul mautna henteu nyeri, ketika sakarat mautna henteu karasa nyeri, maka urang kudu bisa samemeh maut nempo surga. Mau nyeri eta? Ku sebab istilahna indahna keindahan surga ieu, padahal dicabut nyawa teh alabatan nyerina tina nanaon. Tetapi bagi orang-orang yang soleh, yang ketika akan dicabut nyawa, ketika akan hilang ruh dari jasadnya, diperlihatkan surga kepadanya, maka hilanglah rasa sakit tersebut. Saking indahna surga. Lamun orang hayang maut karasa nyeri, dicabut nyawa, panjenengan Allahumma hawwin alaina fi sakaratil. Doana kayak gitu, sok ngadoa eta sok. Wan najata minan nar wal afwa indal hisab. Birahmatika ya arhamar. Eta doa anu eta kudu dibarenganna ku sholawat supaya orang istilahna henteu karasa nyeri ketika dicabut nyawa. Man shalla alaihi, saja manu maca sholawat ka Rasulullah. Ya Allah, ari salat mah kula mah husnudzon bae urang dieu mah kabeh ge gagah salat mah ge insyaallah urang dieu mah teu aya anu bolong salatna. Tapi dina masalah maca Quran, ya Allah ngan ukur dina bulan puasa doangan mikra. Inilah yang harus kurang perbaiki. Mudah-mudahan dengan momentum ro'anan ngaranna Maulid Nabi ya, bulan Maulid dia, mudah-mudahan maca suratna bergetar bebene urang eta bahagiana. Nya kitu deui istilahna ketika ku urang dititah neng, tuh bebene ngaranna ge bebene. Sebab manusia tos diciptakeun dina fitrahna adalah perasaan cinta di setiap individu, baik lelaki ataupun awewe. Tinggal kembali deui, bisakah kita mengarahkan cinta orang anu positif? Ialah cinta kamana? Cinta anu bakal membawa kepada kebahagiaan dunia akhirat. Nu kahiji adalah cinta ke Allah,
kedua cinta ke Rasulullah, katilu cinta kepada orang-orang yang cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasulullah. Sadai lamun lain kiai, lain ulama, lain istilahna ustad. Preman mau cinta ke Rasulullah. Ay preman cinta ke Rasulullah moal. Aya tante? Aya. Berarti anaknya preman ibu-ibu aya cenah. Ya Allah, tersaetik memang istilahnya inti nama di urang mah kebanyakan anu cinta ka Rasulullah. Ya, setiap orang-orang muslim apapun karakternya, apapun kualitas dan kapasitasnya, tetapi mereka kahiji iman ka Rasul, anu kadosok maca sholawat, eta mah arek kiai teh, arek tukang tani teh, rek padagang teh, bukti cintana adalah sok melaksanakan iman ka Rasul, melaksanakan sunnah Rasul, dan juga sok maca sholawat. Ini hiji hadis. Waman shalla alayya fi kulli shalatin asyara. Maca salat orang 10 nya. Berarti dikali 5 sabaraha eta? 50. Eta wajib orang menang syafaat Rasulullah ke yaumul qiyamah. Ilmuna berarti isukan praktekeun santos salat ku urang maca salawatna teh ibu-ibuna supaya ulah hari ngondang mah pan kudu diamplopan. Ari diondang mah teu kudu ngamplopan, Bu. Bener teu? Bener. Geus eta mah karena adatna juga gitu. Tapi neuk ngajak bapak-bapak mah kula mah pesimis. Lain sieun atuh beussing teu dararatan teh bapak-bapak mah. Sebab geus nyaho karakter bapak-bapak mah pangsangheuk-sangheukna kana pengajian. Tapi henteu meureun ciwangi mah lah. Geus intina jeung kitu, intina minta doa ti sadayana supaya abdi ieu aya dina istiqomahan mensiarkan dakwahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga naon anu ditingali lamun masyarakat anu kurang kompak, mudah-mudahan mulai isukan didoakeun ku abdi pribadi, mudah-mudahan kompak. Amin. Anu tilok daek salat mudah-mudahan daek salat, anu geus daek salat tapi tilok berjamaah mudah-mudahan daek berjamaah, anu istilahna tilok pengajian mudah-mudahan aya taufik hidayah ti Allah supaya daek hadir ka majelis ta'lim. Kemudian anu paling penting deui hiji nya ieu mudah-mudahan urang sadaya nang kejaga di akhirat berkumpul jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di surgana Allah subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah. Terakhir, ila ta'atihi wal tizami sunnati. Eta ya, kaiji hate urang kudu nekadkeun bahwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabi. Lisan urang ngucapkeun yuqarrir, artina maca sok terus-terusan membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar. Kemudian wa'ama wangqiyadul jawarih, kepatuhan seluruh badan orang, anggota badan orang patuh dina melaksanakan sunnah-sunnahna dan menjalankan syariat-syariatna. Ini bukti mahabbah ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dimanapun anu pernah didakwahan, dimanapun yang pernah diberikan nasihat, mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala memberikan taufik dan hidayah pula kepada semuanya. Amin ya Allah ya Rabbal. Berarti itu adalah konsekuensi diri abdi dina dakwah. Abdi mau nempo amplop tapi lamun saeutik wayahna tambahan. Allah, Masya Allah, masih kena loba. Insya Allah nanti iku abdi itu dibahas seueur anu hayang dibahas, tapi ningali masyarakat lamun dibawa ka nu leuwih ieu teh lobana ibu-ibu teresep abdina. Nya maksudna lamun hukum anu ieu diterangkeun di ibu-ibu, semua berubah menjadi lebih baik lagi. Itulah tujuan abdi. Sebab kadang-kadang lamun batu teuas mah kudu palu godam di ieu na ge. Lamun ku palu leutik mah tuh hese ketrek bamol pecah. Mantap, bukti keras itu adalah bukti kesungguh-sungguhan. Mudah-mudahan orang ada perubahan ke depan. Amin ya Allah ya Rabbal. Kirang langkungna nyuhunkeun diapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.